Hadirin rahimakumullah, para ibu sadayana anu kusing kuring dipehormat. Alhamdulillah ngampungan qudrat iradat Allah Subhanahu wa taala, urang sadayana masih jadi dipangpaheuna kanikmatan kesempatan Allah Subhanahu wa taala, terkhusus kanggo silaturahmi kanggo talabul ilmi anu mudah-mudahan wasilahna urang melaksanakeun rutinan dina dinten Sabtu sonten ayeuna kenging kaberkahan, kenging maghfirah, kenging rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kukituna mangga urang sadayana nganjatkeun puji kadat Allah anu maha suci, puja kadat Allah anu maha kawasa, syukur kadat Allah anu maha ghaffur. Anu mana Allah Subhanahu wa taala garis ngalangkahkeun sampeyan urang sadayana kanggo menuju hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan wasilahna urang biasa melaksanakeun ieu kegiatan ngajantenkeun kaistiqomahan dina manggapai ridwan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal. Shalawat sinareng salam pamulia warga curah limpahkeun ka baginda termulia yakni habibana wa nabiyana kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka para baginda, para sahabatna, tabi'in tabi'anna kulugi ka urang salam umatna. Mudah-mudahan kapacoran kaluberan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, bil khusus para ibu hadirin yang sama, seperti biasa mangga urang sasarangan niat itikaf di masjid terus dilajeng ngaoskeun shalawat. Mudah-mudahan wasilahna urang ditauqidan niat itikaf di masjid, niat talabul ilmi, niat silaturahmi. Kalau bisa kurang beryogi niat ngajantenkeun hiji wasilah, innamal a'malu binniyat, saestuna sagala paramala tergantung niatna. Mudah-mudahan niat para ibu sadayana termasuk simkuring oge aya dina karidwan Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus oge urang ngaoskeun shalawat wasilah na Rasulullah, la sholata bila sholati. Teu aya salat di antawisna bali tampi salat namun teu aya sholawat ka kami. Oge miftahul doa as-sholawat. Kuncina doa salah sayosna ngaoskeun sholawat. Mudah-mudahan ieu pangaosan kaditos dikawitan ngaos Al-Qur'an, urang lajeng ku sholawat sasarengan sholawat Qur'annya sareng wasilah padalil Qur'an ngajantenkeun hiji wasilah ieu kegiatan kenging kaberkahan Allah Subhanahu wa taala. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Mangga
So
sunnatan lillahi ta'ala. Niat abi itikaf di ieu masjid sunat karena Allah Ta'ala. Hadirin rahimakumullah, urang lajengkeun kana mau'idatil hasanah atana pitambeh khususna kanggo diri pribados umumna kanggo urang sadayana. Alhamdulillah rizki anu senantiasa ku Allah ka urang sadayana diturunkeun, urang tos ngajantankeun kewajiban pikeun urang sadayana senantiasa bersyukur. Bahkan pandangan kita selaku manusia kadangkala berkaitan sareng rizki teh terlalu sempit ibu. Karena memandang bahwa rizki teh harta, betulnya uang, mobil, jabatan, kekayaan, materi intina. Ternyata digali tina ilmu tafsir penjelasan rezeki teh luas. Naon sababna? Sabab rezeki teh bahasa Arab. An ku orang Indonesia, ku orang GSR rezeki bahasa Arabna rizki, rozaiqob, rizki, aya iya rengkol entau rizki. Kurang we rezeki eta kene ngan ku urang Indonesia, urang GSR diserepkeun kana bahasa sehari-hari. Dina ngamaknaan rezeki atana rizki maknana luas tadi. Bahkan menurut ahli tafsir aya sebagian ulama nu ngabagi kana dua. Hiji aya rezeki anu sifatna umum, nu kadua aya rezeki anu sifatna khusus. Eta pembagianna. Lamun anu sifatna umum nyaeta berbentuk materi sareng kesehatan. Eta umum. Janten anu ku urang dipandang bahwa rezeki adalah materi, bahwa rezeki adalah kekayaan, bahwa rezeki adalah harta benda, teu salah. Eta ge bagian rezeki. Namun ulangan saukur ka kurung batok ku bahasa eta, da luas rezeki teh. Teras kesehatan oke, sami rezeki ti Allah. Termasuk para ibu tiasa ngalangkahkeun sampean duduk bersama di Masjid Al-Ukhuwah dalam rangka mencari keridhaan Allah melalui thalabul ilmi, itu juga rizki. Da aya saudara urang, kerabat urang, mungkin tetangga urang hoream we angkat ka pengajian teh malas. Sanes bentrok jeung aya acara kalasankan di kelas 3 menuju aya acara oke. Mudah-mudahan acara nasi berkah tenan. Da sami berenyak idkhul surur ngasupkeun ka bunga. Namun sing dina jalan positif. Kade aya joget-joget teu paruh mah ulah. Kan teu kenging istimewa jogetnya, teu bayar teu kenging isi joget-joget. Jadi aurat pikeun saha? Pikeun caroge batur. Caroge ibu, caroge ibu teu naon. Caroge batur jadi aurat. Ulah. Walaupun tujuan anak hibur teu kenging. Teu kenging bayar. Ayeuna urang kadumuran kali tos balik 15 tahun ke atas atana pitos haid terutama perempuan bayarna ketika ada pentas seni mun tiasa mah ulah sina joget komo ningalikeun aurat bahaya. Saha bahayana? Orang tuana simkuring guru ngaji ka bawa lamun teu dicara. Oke, mantap simkuring kadang-kadang kamu urang kali ngaos sok nyarekan dalam arti nasihat wayahna tos dinasehatan keluar di pengajian ulah nepikeun ka boleh klak kurudung sabab mukakeun aurat bagi yang sudah balik. Ibu juga punya kewajiban al-ummu madrasatul ula, bahwa ibu itu adalah madrasahnya pertama di murangkali pikeun ngadidik. Itunya. Nah, jadi mudah-mudahan ya keunana acara sami kemari pentas di urang sami aya walaupun mengorbankan meliburkan pengawasan. Alhamdulillah aya nama teu diliburkeun ku ayana pentas da meureunang khususna kelas 3 aya undangan mah aya ka kelas 1 kelas 2 mangga da waktuna masih kene luas sampai wengi lamun teu lepat simpeun ge diundang ngan tabu opatnya teu kaditu aya
ngawuruk teh dia sami kewajiban simkuring. Jadi luas ibu sadayana urang tiasa calik di dieu rezeki ti Allah. Makanya kedah bersyukur tiasa ngalawan hawa nafsu, ngalawan malas da malas. Naon sababna? Sabab kana tempat kasayang mah digoda ku si iblis, digoda ku syaiton tah sok goda kana sagala rupa kagorengan. Mending keneh nyang munjarkeun sampean leuseuhan capek daripada kapangawasan mah kecuali urgen aya pamengan anu tiasa ku urang ditunda beda deui eta mah. Bahkan ieu teh hidayah anu kedah urang istiqomah pertahankeun para ibu. Pengawasan subuhna, sabtuna lawan setan teh. Teras pengawasan ayeuna rutina atanapi agenda-agenda kasayang urang teh kedah istilahna ngajadikeun hiji wasilah penyambungna hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ibu sadayana ternyata luar biasa. Jalmi anu sering istiqomah ngangkatkeun sampean ka masjid aya 4 kautamaan. Aya 4 kautamaan jalmi anu senantiasa bersilaturahmi mentakmirkan masjid. Sanes kanggo pamangget tungkul salat berjamaah masjid teh biasa dianggo tolabul ilmi buktosna di Masjid Al-Ukhuwah aya tolabul ilmi rutinan Sabtu rutinan subuh Sabtu sareng Ahad rutinan murang kali pangaosan asar sareng maghrib sareng subuh oge berjamaah para bapak para pemuda di Masjid Al-Ukhuwah. Nu kahiji naon? Nu kahiji bahwa al masjidu sapinatu fil akhirah. Luar biasa. Bahwa masjid teh bakal jadi sapinah. Sapinah teh naon ibu? Perahu kapal anu tiasa ngadugikeun urang ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Awa jadi saksi. Oma urang sadayana di dieu calik di masjid tolabul ilmi walaupun cuma sajam maka ngajadikeun hiji wasilah dicatat ku malaikat raqib anu aya di pinggir kanan oma tadi di pinggir urang sadayana. Kade urang teh gaduh 4 malaikat ku Allah diutus teh. Di kanan malaikat raqib, di kiri malaikat atid, di payun malaikat hafadoh, penjaga payun sareng belakang. Matak ari can waktosna pupus mah sok sanajan tabrakan dijaga ku malaikat sareatna hakikatna ku Allah Subhanahu wa taala. Tah eta manfaatkeun nya sadayana. Jadi urang angkat ka masjid teh insyaallah ieu Masjid Al-Ukhuwah jadi syariat kelak di yaumil kiamah sapinatu fil akhirah jadi kendaraan jadi perahu anu tiasa nyalametkeun tina pakeunang ke di yaumil kiamah di akhirat. Teu percaya mangga ke urang sasarakan buktikeun Masjid Al-Ukhuwah masjid mana wae nu pernah urang calik duduk tapi tadi diniatan karena Allah bukan karena bukan karena sesuatu hal di luar Allah. Bukan karena izin ku tetangga kade ulah ya. Bukan karena izin ku Pak Ustad terangaos bisi teu absen sanes ulah gitu. Justru estuning datang tina hati sanubari niat mencari keridhaan Allah. Da simkuring mah kun wasilah full hakikatna mah tetep di Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua eta langkahan kaki teh bakal dijadikeun 4 keutamaan ku Allah. Tina bagian 4. Tina 4 teh 4 keutamaan dieu tina langkahan kaki. Salangkah kaki ka masjid mana wae termasuk ka Masjid Al-Ukhuwah didamel ku Allah diangkat derajatna salangkah 10 derajat ku Allah. Subhanallah masyaallah. Jadi tos tilu komo ibu anu sering ngaos ka mana wae aya rutinan malam Senin, malam Jumat, rutinan dinten naon pinu agenda teh ku pangaosan. Dugikeun ka dijuk-juk ka mana oge jauh ge da aya kendaraan insyaallah bakal jadi saksi di akhirat bahkan ngangkat derajat kamuliaan urang di alam dunia. Hiji dua tina 4. Terus langkahan anu kadua ngahapus dosa salangkah 10 dosa ti urang. Ibu gaduh dosa ibu
termasuk simkuring ini seueur pisan. Maka salah satunya alternatif untuk menggugurkan dosa dengan melakukan amal kebaikan yaitu senantiasa bersilaturahmi ke masjid, bertakmirkan masjid dengan kondisi hal-hal yang sifatnya diperintahkan oleh Allah atau disunahkan oleh Rasulullah SAW. Terus anu katilu eta langkahan kaki ge jadi pahala tabungan di akhirat salangkah 10 ganjaran pahala di akhirat. Waduh, tos seueur tabungan teh ibunya setiap Sabtu ngalangkah ka masjid. Mawa budak sholawatan di masjid, di luar pengajian sae. Bade ngaos Al-Qur'an di masjid sae. Bade silaturahmi di masjid sae. Maka pahala ti Allah luar biasa. Anu kaopat tinu dua tadi nyaeta dijadikeun langkahan kaki salangkah jadi sedekah anggota tubuh ibu. Sedekah kan saur Rasulullah anggota tubuh urang teh kedah disedekahan. Salah sawiyo sedekahna anggota tubuh urang hiji dijalankeun ka tempat anu sae anu mulya mu Allah buktosna ka masjid oge mulya. Anu kedua sering melaksanakan sholat sunat duha. Awas ibu, sholat sunat duha itu bukan semata-mata menginginkan rizki kepada Allah. Walaupun doanya Allahumma ingkana rizki pisamai pa'ang jilhu wa ingkana bil ardi pa'akhrijhu wa ingkana muksiran payasirhu wa ingkana haraman patohirhu wa ingkana ba'idan paqaribhu. Tapi ternyata di dalamnya ada sodako luas-luas tubuh anu aya di urang sendi-sendi. Eta teh salah sawiosna keutamaan salat sunat duha. Awas punya jadi singgetol itu. Singgetol salat duha terutama diniatkeun oge wasilahna jalur langit ngadoakeun saha? Caroge ibu anu nuju usaha. Atanapi ibu oge menuju kasab sami sok ngadoa ngalangkungan insyaallah eta langkung berkah. Salat sunat duha. Dua nanya. Anu katilu padilahna urang ngalangkakeun kaki atanapi sampean ka masjid cicing bareng dina kasayan maka posisina jaga di yaumil kiamah eta mukana bercahaya sapertoskeun bulan purnama. Terang bulan purnama ibu? Terang eta bulan tanggal 14. Mun sorong kamari katingali beureum nya nya. Kamari tanggal 14 sadat. Ayeuna kaping 16 nya teh. Ayeuna kaping 16 Safar. Kamari tah malam Jumat katingali mun sorong pisan 14. Kitu jalmi anu ngalaksanakeun amal kasayan termasuk ngalaksanakeun salat atanapi jalan ka masjid duduk bareng dina thalabul ilmi cahayaan jaga yaumil kiamah. Alhamdulillah mudah-mudahan damal bohong Rasulullah. Nu kaopat keutamaan urang ngalangkakeun kaki ka masjid bakal dipermudah segala urusan ku Allah kelak di yaumil kiamah diberikan kabar gembira lebet ka surgana Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa subhanallah masyaallah. Jadi wayahna ibu sing istiqomah kecuali anu haid kan tekeuning haram gitu. Walaupun sebagian yang membolehkan tapi utamana tekeuning haram dan di masjid kecuali di madrasah. Taeta keutamaan urang ngalangkakeun sampean ka mas tah lamun tos kuningan mah ibu wayahna amalkeun lebar eta ibu kautamaan teh lebar iraha deui mumpung urang di pasihan masih kene jumeneng di alam dunya kabayang lamun tos pupus ngagorogo ka Allah ya Allah kembalikan lagi aku 5 menit mau apa mau sedekah mau salat mau mentakmirkan masjid. Tak percaya sok putuskeun lain. Maot lain. Karek percaya luar biasa pahala ditinggalikeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah jadi kembali deui masalah rezeki teh maknana luas, bukan hanya materi. Tadi aya nu khusus aya nu umum. Bahkan dina Al-Qur'an surah Hud teh surah kasabiji Bu? Surah Hud teh surah kasabiji? At-Taubah
berapa? 9, Yunus 10, 11. 11-nya. Ada 11? Cek Oma. 11. Tas 1 Yunus 11. Taubah 9, Yunus 10, Hud 11. Anu jumlah ayatna 123 ayat. Ta eta teh dina surah Hud ayat kagenep ibu. Berkaitan salah satu ayat yang menunjukkan bahwa rezeki teh dari Allah Subhanahu wa taala. Wasilahna orang kerja keras, usaha nga-manage pola hidup, kan tadi kesehatan tehnya, pola makan, pola hidup di manage orang sebaik mungkin, maka turun rezeki kesehatan dari Allah Subhanahu wa taala. Saur Al-Qur'an kumaha? Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa musta'daha kullun fi kitabim mubin. Ayat 6 surat Hud. Saur eta surat, dan tidak setiap makhluk yang bernyawa atau hewan yang melata yang hidup di alam dunia ini kecuali Allah telah jamin rizkinya. Budak nu karek lahir ge geus dirijian ku Allah. Bilatung anu aya dina sampah oge tos dirijian ku Allah. Ayeuna kade ieu sampah informasi kabakaran teh di Sukamukti. Wilayah Bandung Timur kan kadinya pembuangan sampah Kota Bandung sareng Kabupaten Bandung diantaranya. Mantak di rumah tangga kade, rumah tangga orang pembuangan sampah sing tertib mun tiasa dipilah mana organik mana anorganik. Kumaha tah engke kapayuna urangnya ya sabulan rencana teh kaping 24 September cenah wacana teh dibukana deui. Mantak kedah di kumaha dia sampah 2 minggu 3 minggu kan orang tos numpuk gitu nya. Lamun tiasa mah tong buang sampah. Da atunya sampah urang masak dan sebagainya gitu nya. Sedangkan makanan-makanan teh pasti aya sampah. Tapi insya Allah pada orang pengurus tujuh mikirkeun kumaha carana supados tertib urang tiasa ngajaga kesehatan salah sawiosna tina sampah. Tadi disian ku Allah. Termasuk urang sadaya mata ulah sok lieu, ulah sok pusing tentang rezeki ti Allah Subhanahu wa taala ngan urang diparenta kedah ikhtiar, kedah usahana barengan ku tawakal ka Allah. Ameh naon? Ameh rizki anu dipasihan ku Allah teh berkah dan bisa membawa keridhaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabab makna rizki anu disebutkan tadi makna luas teh pemberian Allah, karunia Allah anu berkah nu teu berkah dipasihan ka saha? Ka jalma orang nu beriman, ka orang nu beriman atanapi ka orang yang tidak beriman. Berarti makna luas. Di situ aya nu berkah, aya nu teu berkah. Tau urang mudah-mudahan sing barokah. Ari barokah teh tanzilul khair ala manfaatil ummah. Bertambahna nilai-nilai kasayan tina rizki anu urang dibagi atau tina harta, tina kesehatan dan tina sebagainya. Nah, terus Allah Subhanahu wa taala nakdirkeun rizki anu aya di urang sadayana nyata bagaimana ketika ti alam arwah masuk ke alam rahim usia 4 sasi 4 bulan tos dicatat ku malaikat. Catat malaikat rizkina, catat jodona, catat usiana sabaraha tahun di alam dunia. Namun tadi bisa dirubah karena alatan usaha orang, etos kerja orang. Ketika orang bisa usaha, nah sae aya dina jalan Allah jeung kesemangatan, yakin rizki akan senantiasa mengalir dari Allah penuh dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Ulah jadi aliran Qadariyah atanapi aliran Jabariyah. Aliran Jabariyah mah hanya bertawakal kepada Allah tanpa usaha. Da urang teh dirizkian ku Allah cicing di imah eta aliran Jabariyah. Ayo urang mah Ahlussunnah wal Jamaah antara ikhtiar sareng bertawakal itu jelas kewajiban urang. Ikhtiar wajib, berdoa wajib, bertawakal harus gitu. Ari Qadariyah mah usaha doana tara. Usaha urang we ngadoa tara eta Qadariyah. Urang mah aliran
Ahlus Sunnah wal Jamaah yang senantiasa mengikuti apa yang dicontohkan oleh Rasulullah, berpedoman terhadap Al-Quran dan Sunnah atau hadis. Itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Terus para ibu sadayana, dina perkawis rizki teh aya tingkatanana, aya derajatna. Tadi mah pembagianna, ieu tingkatanana. Tingkatan rizki teh kabagi opat. Menurut Imam Asy-Sya'rawi, seorang ulama ahli tasawuf. Beliau mengatakan tingkatan yang pertama di dalam rizki yang diberikan oleh Allah, satu al-malu wa adna rizki. Nyata tingkatan anu paling dasar, anu paling rendah. Ternyata tingkatan rizki anu paling dasar teh harta, materi, kekayaan, jabatan. Itu tingkatan rizki paling rendah, Ibu. Anu senantiasa orang menggebu-gebu mencarina, dipikeun ka cekolot manon, tisuk-suk, tidung-dung, hulu dijadikeun sirah, hulu pedas, sirah dijadikeun suku atau napi kaki dijadikeun sirah, bakating kunaon ku semangat teuing ning mah milari kerja atau napi maisa atau napi nafkah kitu-kitu teuing teu kenging. Poho ibadah ka Allah, poho salat, poho segala rupa, dah hayang ngumpul materi anu luar biasa. Padahal eta teh saur Imam Asy-Sya'rawi, rizki dalam bentuk materi teh eta teh paling rendah tahapanana. Nah, paling rendah karena dengan rizki dalam bentuk materi banyak orang yang melalaikan perintah-perintah Allah. Itu belarasnya. Poho kana salat, poho kana ibadah, poho kana ngaji, anu penting mah kerja dan kerja. Itu teh kengi tetep aya wasilah urang kedah ngalaksanakeun parintahan Allah Subhanahu wa taala. Supados ayeuna rezeki dalam bentuk materi hoyong bermanfaat dan berkah diberikan oleh Allah. Caranya tadi senantiasa bertawakal dan beriman kepada Allah. Ya tadi lamun orang yang beriman mah berenang moal mopohokeun salat ketika ada undangan Allah melalui adzan. Hanya itu yang punya anu kerja wayahna tekenging disuk-suk tidung-dung teh jekolot mana. Biasa we sawajarna ngan urang kedah tanggung jawab komo lamun kerja di batur beda jeung urang ngamanage usaha sorangan dagang. Eta mah akan di-manage urang. Ari urang kerja di batur mah aya aturan-aturan yang memang harus dilaksanakan. Ketika aturan tidak keluar dari aturan Allah, silakan laksanakan. Kalau keluar dari aturan Allah, udah lepaskan biar berkah. Anu kadua tingkatan rizki teh wal afiyah wa huwa a'latu rizki. Nyaeta afiyah teh tingkatan rizki anu paling tinggi. Ibu terang afiyah? Terang teh afiyah? Kan sok kieu sehat wal afiyah. Itu kan mengaduannya. Maknana afiyah teh disandarkeunna jeung sehat. Padahal dina tafsir afiyah teh ternyata luas sama seperti rezeki. Ari afiyah teh keselamatan, kemanfaatan, kemaslahatan, isina keberkahan keneh oge. Sehat tur afiyah, sehat tur berkah, sehat tur tiasa salamet. Maksudna di pasien sehat biasa ibadah. Karena aya jalmi anu teu sehat teu afiah, teu naon? Tara ibadah, tidak bersyukur kepada Allah. Seperti halnya nu dikisahkeun dina hiji riwayat, Abbas itu adalah paman Rasul. Paman Rasul, beliau bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, berikanlah aku doa. Sehabis salat aku ingin doa yang khusus," kata Al-Abbas. Akhirnya Rasul memberikan doa yang berkaitan dengan afiyah. Beliau memberikan doa, mengijazahkan doa, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Terus nu kaduana, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dini wa mali wa ahli. Hartosna ieu doa Rasul memberikan doa kepada pamannya untuk senantiasa memohon ampunan kepada Allah sareng afiyah. Ternyata afiyah di sana ada afiyah dunia, ada afiyah akhirah. Kalau
afiah dunia berarti urang teh hoyong disalamatkeun tina berbagai macam musibah, berbagai macam penyakit, berbagai macam fitnah hidup yang menyebabkan kita jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Belah dieuna kaya fitnah Dajjal teh punya wa min fitnatil mahyaya wa mamati wa min masihid. Sok diaos eta Ibu. Aos dina doa naon teh? Tasawuf akhir. Jadi tercekap ongkur sahamidu majid memang sunnahna dilanjut kama sholai ta'ala Ibrahim terus sampai hamidu majid aya nu dilanjut deui disambung tadi dina doa nyuhunkeun tina dijebikeun tina adab kubur, adab akhirat sareng tina fitnah hirup, fitnah maut sareng fitnah dajjal. Allahumma inni a'udzubika min adabil qabri wa min fit mahyaya wa mamati wa min fit. Kade aos sebenarnya eta teh doa ti Rasulullah kan sifatna sunnah teu ngaos eta ge insyaallah sah dasarnya rukun salat eta mah ngan sebagian dina menyempurnakan sunnah dina doa tasahud akhir. Kemudian afiyah fil akhirah nyuhunkeun perlindungan ka Allah disalamatkeun belah dieuna tina sakaratul maut, terakhir urang nyawa di tenggorokan supados iman urang kacana ketika pupus atanapi husnul khotimah. Teras disalamatkeun tina di alam barzah siksa di alam kubur, disalamatkeun jaga di alam akhirat sehingga kenging karidwan Allah dalam bentuk surgana Allah. Eta ge afiyah fil akhirah. Teras afiyah fidin, afiyah dina agama. Salah sawiosna contoh Ibu tiasa ngaos di Masjid Al-Urwa eta teh Ibu dipasihan afiyah fidin. Soson-soson ayeuna menggali ilmu Allah, ngalampungan pangaosan-pangaosan eta teh afiyah fidin. Jalmi anu anti ka pangaosan berarti teu ngagaduhan afiyah fidin. Afiyahna ngan di dunya hungkul, di akhirat sang fidina teu aya. Atanapi afiyah fi ahli teh keluarga. Urang dipamparinan keluarga anu sehat, anu soleh tur soleha, rumah tanggi anu diamankeun ku Allah berarti eta ge afiyah fi ahli. Teras aya afiyah fi mali, gagaduhan harta tadi urang tiasa manage eta harta, tiasa sedekah, tiasa zakat, tiasa berbuat baik, eta teh berarti afiyah fil mali nya. Jadi tingkatan anu kadua afiyah, tingkatan rizki anu paling tinggi. Dasar tadi harta, materi, anu paling tinggi nyaeta afiyah. Kan urang gaduh harta ku teu afiyah, teu sehat wal afiyah kacida rugina nya. Angger we dibere penyakit mah daging nu sakituna enak teu karaos nikmatna. Dipasihan panyawat mata kedah sering bersyukur kepada Allah. Anu katilu tingkatan harta rizki anu utami ti Allah. Naon tingkatan rizki anu utami nyaeta wasolahul abnai, dipaparinan keturunan anu soleh tur soleha. Allah utami pisan. Gaduh urang kalih teh urang teh hoyong soleh. Ngadoa seperti Nabi Ibrahim, Rabbi habli minan solihin. Atarbi ngadoa sa Rasulullah, Allahumma barik lana fi auladana, Allahumma barik lana fi azwajina, Allahumma barik lana fi abaina, Allahumma barik lana fi ummahatina. Ya Allah, berilah keberkahan kepada anak-anak kami. Cep ibu teh sok ngadoa tara kamu barangkali ibu ngadoa ku bahasa ibu teh naon sing soleh. Bahkan Syekh Umar Habib Umar Al-Hafiz anu kamari dangkap ka Indonesia, orang Yaman, beliau memberikan ijazah kepada jamaah waktu pengajian di Masjid Istiqlal supados wasilahna syariatna murang kali hoyong soleh cenah, murang kali hoyong soleh hoyong nurut melalui jalur langit. Hiji saur Habib Umar bin Hafid, beliau memberikan amalan
Tapi eta mah diijajahkeun. Ari ijazah teh maksudna diizinkeun. Aya amalan anu kawarid ti Rasulullah, aya amalan nu dipasikeun ti ulama-ulama soleh. Ngan amalan anu ti ulama soleh mah kada aya ijazah. Dina Facebook ibu kantos maca sebenarnya teh. Aya amalan red didinya teh aya nu momen qabil tuh. Tah berarti urang teh nampi. Lamun teu kitu mal manfaat. Sabab eta sanes kawarid ti Rasulullah. Tiasa asalkeun doana amalanna sae. Amalan naon ketika murang kalih bobo ibu tah tiup embun-embunana teh. Tiup embun-embunana tus aoskeun alam nasroh surah Al-Insyirah. Alam nasroh laka sadrak wa wada'na anka wisrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak fa inna ma'al fa idza faragta fan wa ila rabb. Terus ini teh papatahan jika ngomong sorangan budak keur-keureum teu naon. Wayahna sing soleh bageul enjing kedah salat subuh berjamaah ke masjid diukeun kana embun-embunana. Eta hiji amalan nu dicontohan ku Umar bin Habib Umar. Nu kadua setiap subuh saur beliau. Setiap beres salat subuh wasilahna ibu nyandak cai hujan. Dataya ci hujan, tapi kade ci hujan ge kedah langsung anu ti langit. Sanes ci hujan anu nyuruluk tina no. Eta mah kan nyandak panyawat. Nyandak anon bakteri. Ari nu langsung ci hujan ti langit mah eta sami jeung obat. Matak sepuh ti payun ibu, budak teh sing hujanan, resep hujanan teh. Da leres. Itunya cai hujan teh ternyata nyandak anugerah ti Allah, rezeki ti Allah. Lamun teu aya cai hujan, cai susu. Apa cai susu ibu? Air susu. Enggak, air susu. Susu biasa, susu minum. Susu embe, susu sapi. Susu formula gitu nya. Teras asupkeun kana gelas. Lamun teu aya cai susu, dawa teu boga susu gitu nya. Da eta mah nu bapana. Maka posisina tiasa ciherang apa ciherang gitu. Terus ku ibu teh canda kana gelaskeun ngaoskeun surah Al-Falaq 11 kali. Surah Al-Falaq 11 kali. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin. Nah, eta 11 kali. Tiupkeun ka dinya ibu. Ulah diciduhan mah tiupkeun. Kalau tahu lah makan sok main cidu bae, jadi panon ciduhan, jadi suku ciduhan. Tapi mujarab alhamdulillah. Tiupkeun teras engke eutkeun, teras usapkeun kana embun-embunana saur anjeun. Mangga bukoskeun. Eta beliau Habib ulama besar dari Yaman yang kemarin datang dakwah safari ke Indonesia gitu nya. Insyaallah eta. Da sawarasna ibu model sok anu aya dongkap pasimkuring hoyong nyuwunkeun doa. Simkuring cuma ngaos Al-Fatihah, Al-Falaq, Anas, ayat kursi ditiupkeun kana cai ngan eta teh syariat hukum. Da ternyata Al-Qur'an teh kan ngandung obat sifatnya. Nama lain dari Al-Qur'an adalah asy-syifa, sifatnya obat. Di dinya aya meureunnan kekuasaan Allah ku ayat-ayat Allah terutama surah Al-Fatihah. Ibu nyeri huntu jangan didagorin. Tapi ngawas Al-Fatihah cepengah. A'udzu bidzatillahi min syarri ma uqadiru. Ngawas Al-Fatihah bahkan surah Rasulullah mah lamun anjeun nuju lapar mangga awaskeun surah Al-Ikhlas 1000 kali insyaallah laparna hilang. Teu percaya mangga. Emang leres jadi fokus kana Al-Qur'an. Eta memang leres sebenarnya kan Rasul sering mengganjal perutnya dengan batu kalau posisi tidak ada makanan sampaikan ka acukna sobek ku bekas batu diganjel. Itu Rasul kan menggambarkan orang yang sederhana, bukan orang yang serba ada ketika pengalaman-pengalaman hidup. Taeta ibu, jadi anak yang soleh merupakan bagian rezeki yang paling utama. Yang terakhir yang kelima ada bagian rezeki yang sempurna kata Allah. Kata Rasulullah yaitu keridhaan Allah Subhanahu wa taala.
Keriduan Allah Subhanahu wa taala merupakan rizki yang sempurna dari Allah. Kalau ibu sudah dapat keriduan dari Allah, apapun yang Allah berikan akan senantiasa mengandung rizki yang berkah. Tandanya rizki yang berkah, satu kata Rasulullah, jika dia diberikan kenikmatan sering bersyukur kepada Allah. Kita terus saya keriduan Allah. Orang dipasihan kenikmatan tes bersyukur tara kufur karena nikmat. Babat non tetangga kabeli mobil 2 panas tiris, batu nu senangna urang geuringna eta teh kufur nikmat. Singa doa we alhamdulillah tetangga kapeser mobil, mudah-mudahan urang tiasa naon. Ulangan waktu itu baru, sebab doa kembali deui ka urang. Nu kadua, tanda urang kenging karidhoan rizki ti Allah dalam bentuk keberkahan, senantiasa sabar ketika diuji oleh Allah. Ya, ketika diuji oleh Allah, sabar itu merupakan hal yang sangat sulit gitu. Karena luar biasa pahalanya tidak ada batasan dari Allah. Makanya sabar tidak ada batasnya. Yang ketiga, ciri orang yang mendapat keriduan dan keberkahan dari Allah rizkinya, sati rizkina terberkah di Allah. Nah, beres pangawasan teh kalaka nyieun. Jadi urang keur salat teh karaos nikmat. Urang keur ngaos Al-Qur'an teh karaos nikmat. Dosa deui. Ngomongkeun batur gibah dan sebagainya berarti tanda tanya. Eta teh berarti Allah. Urang keur ngaos teh karaos nikmat. Lamun teu kitu berarti tanda tanya. Urang berasal ridho. Berarti sanes urang berarti kedah mutuskeun pangaosan sanes. Perbaiki kualitas ngaos urang. Perbaiki kualitas ibadah urang. Bisi tina ibadah teh teu karaos nikmatna berarti ciri teu berkah di Allah Subhanahu wa taala. Anu salajengna nu kaopat, tanda keberkahan keriduan Allah itu muncul apabila istiqomah dalam kebaikan. Nah, ya ciri anu katingali pisan. Lamun tos istiqomah, maka insya Allah senantiasa mamparinan kariduan sareng keberkahan. Bahkan perempuan yang haid akan Allah berikan derajat yang tinggi ketika dia sudah istiqomah. Istiqomah saum Senin Kemis, tetap wanita yang haid walaupun tidak puasa dapat pahala saum Senin Kemis. Orang tos istiqomah ngaos Al-Quran karena lagi haid tidak membaca Al-Quran, tetap dia mendapat pahala membaca Al-Quran karena keutamaan orang-orang yang istiqomah. Istiqomah teh naon? Continue, terus menerus, dalam arti tidak pernah berhenti dalam kebaikan. Kecuali tadi kalau haid ya bukan berarti harus sholat, tetap haram sholat ngan kenging pahala dari Allah. Anu terakhir nu kalimat ciri rizki berkah dan mendapatkan keridhaan dari Allah, senantiasa kita rindu terhadap Allah. Rindu teh kalau ibu ada bisa rindu teh cara hukum kedah rindu ke Allah dalam arti senantiasa kita menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah dengan kalimat takwa. Maka posisinya ibu lamun tos kumpul 5 ciri tadi, rizki orang ti Allah berarti tos kadiridoi dan penuh keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kewajiban orang karena rizki adalah rahasia Allah, maka tadi berusaha dan bertawakal. Kade hati-hati, ternyata tawakal itu dibagi, ada tawakal terhadap makhluk, ada tawakal terhadap harta, ada tawakal terhadap diri sendiri, ada tawakal terhadap Allah. Kewajiban kita bertawakal kepada Allah. Bertawakal kita kepada makhluk, bersandar kepada manusia tidak boleh. Mungkin bisa disebutkan orang toma hayang dibere, hayang dipuji ku batu. Bersandar kepada harta oge tekengi, bertawakal kepada harta. Nanti bisa menimbulkan kesombongan dan sebagainya. Kurang syukur kepada Allah. Dan bersandar kepada diri sendiri tidak boleh, nanti timbul penyakit ujub. Kade kita bisa menimbulkan penyakit ujub. Tapi kita bersandar kepada Allah. Insya Allah semua akan senantiasa penuh keberkahan dan keridhaan Allah, termasuk rizki kita yang mungkin sekarang kita nikmati. Mudah-mudahan dari wasilah rizki yang kita nikmati menjadi penyelamat kelak di akhirat, menjadi keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dan ditutup terus tabu 5 lampu mangga tidak yang berterus mangga bu mangga bu
Ya. Ya. Silaturahmi. Kita banyak. Oke, terima kasih Bu. Satu berkaitan dengan munafik. Arti munafik itu adalah jadi lain di kata, lain di hati. Artinya apa yang dia ucapkan tidak sesuai dengan apa yang diperbuat. Ciri orang yang munafik dalam hadis ayatul munafiqina salasun. Idza hadasa kadaba. Satu, di mana-mana bicara berbohong, itu ciri munafik. Yang kedua, di mana-mana janji diingkari, munafik. Yang ketiga, di mana-mana dikasih amanat dikhianati, itu juga munafik. Dalam prak-prakannya ibadah, ketika kita contoh simkuring banyak, simkuring nerangkan masalah hukum. Kade salat berjamaah di masjid, laki-laki kieu aya simkuring salat di imah, munafik. Jadi tidak sesuai dengan apa yang dibicarakan dengan faktanya, terutama dalam menjalankan perintah Allah. Orang Islam tapi tidak melaksanakan perbuatan apa yang diperintahkan oleh Allah, lebat kene ciri orang yang munafik. Bahkan orang yang munafik ini siksaan di alam akhirat lebih berbahaya daripada orang kafir. Innal munafiqina fi darkil asfal. Orang yang memiliki sifat munafik akan dimasukkan asfal. Asfal itu apa Bu? Kerak neraka. Diinjak orangnya aspal. Jadi aspal teh kerak neraka bagi orang-orang yang munafik. Dan hati-hati, kemunafikan muncul biasanya dari ucapan. Ucapan nanti muncul ke perbuatan. Kalau perbuatan sudah terbiasa seperti orang yang mengingkari janji, berbohong, itu akan jadi kebiasaan. Hanya harus dihindari kita berbohong. Terkecuali bohong yang dibolehkan oleh syariat Islam. Yang dicontohkan oleh Rasulullah, ada sahabat yang bertanya, "Ya Rasulullah, saya pernah berbohong kepada tetangga saya, tapi tujuannya ingin menyelamatkan supaya ulah sehat." Akhirnya dia melakukan suatu strategis berbohong. Maka kata Rasulullah, boleh kalau tujuannya untuk mempersaudarakan di antara dua orang yang sedang bermusuhan. Terus anu kedua, posisina nanti tebu kode. Tak, mohon. Salah rasulullah tekengi, etangke bisa lebat karena munafik. Kecuali lamun kieu ibu. Apal ya teh posisina keur ngobrolkeun batu, keur ngariung. Nah, keur ngumpul teh kasok kitu ibu punya. Keur ngumpul teh ujug-ujug celetuk ngomongkeun aing batur. Ya Allah kumaha? Tah lebih baik urang ingkar dina hate ngan meureunna mun tiasa meuni keneh izin we. Maaf punten bari jeung ngabohong aya sesueuan di bumi abi bade ka bumi heula mengingkari di bari jeung diikuti perbuatan mengingkarinya. Tapi kalau kita ikut-ikut we nimbrung dina hate posisina urang gaduh ingkar eta masih keneh munafik, bahkan lebat karena lemah iman orang itu. Lebih baik orang menghindar. Lamun tiasa mah ngarobana kumaha nya belokeun atawa lamun bisa masuk dirinya berdakwah. Da simkuring ge hese ibu. Dakwah bil hal dengan perbuatan hese. Kahayang mah simkuring keluar teu teh ngajak ibu-ibu gang suku ayo ngaos. Kahayang tapi da hese. Atana pirek salat berjamaah ngetrokan ka rumah hiji-hiji. Ayo Pak urang berjamaah can tiasa kitu. Walaupun itu luar biasa. Itu biasanya dicontohkan oleh orang-orang jamaah tabligh atau huruj yang ada markasnya di Antapani. Biasanya dia ke masjid, dia berani tuh ngajak orang langsung sholat. Isim kuring can wani. Lamun wanita, iya we dina sapeker eling. Wanina karek sakitu. Walaupun itu bagian dari lemah iman. Jantan tadi lamun menghindari sesuatu hal yang berkaitan dengan kemunafikan, hindari itu.
Mun tiasa mah jangan bergaul, walaupun posisinya itu ada nilai-nilai hablum minan nas, tapi kan tidak baik. Hindari lamun orang sieun kacandak dosa. Lamun tiasa tadi berdakwah, robah kebiasaan. Contoh dina arisan gitu kan kadang sok cing paletuk gitu nya. Teu apa nya setan teh dialeket teh ku setan. Lamun tiasa mato dina riung-riungan urang teh naon ngajemput urang kali sakola cari cimela ibu-ibu nate ujung-ujung ngomongkan batu. Lamun tiasa teu kenging isi ku hal-hal yang positif tapi atas jadi kebiasaan. Istighfar, banyak istighfar ibu mata dirinya orang dianjurkan ke Rasul sehari semalam jangan kurang 70 kali membaca istighfar, terutama sebelum sholat subuh, artinya setelah sholat tahajud kita banyak beristighfar, atau sebelum tidur beres sholat hajat kita banyak beristighfar, karena aktivitas kita dalam kurun 24 jam pasti punya dosa, terutama lisan kita. Karena ya lagu cikini ke gondang dia eta keur pilar Ustaz saya Saipudin. Intinya urang sadayana kedah tiasa menghindari hal-hal yang berbau negatif. Tahan nafsu urang teh lamun tiasa. Lamun teu tiasanya wajib mengingkari dalam hati. Terus nu katilu Bu? Ya, menghindari maksiat wajib, bertobat ge sami wajib. Bahkan orang disuruh tadi membaca istighfar dalam arti senantiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkaitan dengan kehidupan sosial tidak akan lepas dilemanya seperti itu. Lamun orang teu kaluar disebutkan suudon gitu nya ku batur teh. Kieu. Tapi orang kedah lamun jek papatah sepuh ya Ibu. Papatah sepuhnya lamun aya buah buruk dina tangkal ulah di alam dan kage bakal mural sorangan. Lamun aya omongan-omongan negatif di tetangga ulah ditanggapi, ulah dendam, ulah epes meher dan kage capieun sorangan. Eta pepatah kolot Bu, abi ingetnya kaki nini pas kitu. Jang lamun maneh ka Bandung aya buah mangga anu buruk sing murang sorangan ulah ditalang. Ternyata artinya lamun aya tetangga nu ngewa ka maneh ulah ditanggapi, ulah dendam, kembali dan kege eraeun sorangan, capek lamun dilayanan deui ku dendam, bahkan jadi dosa. Ngan eta teh luar biasa hesenya banyak. Hese kan Rasul lamun mere kanu koret dibere deui hese. Berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat hese, hayang teh dendam we padahal teu kenging eta teh. An pahalanya luar biasa gitu. Nah, eta dina masalah sosialisasi kehidupan memang serba salah oge. Ya seperti aktivitas orang pentas seni, namun secara Islami kan alhamdulillah masukan simpul diguguk Karang Taruna. Lomba kerupuk mun tiasa teu kenging bari nangtung calik kang kursi, dalam arti ya menerapkan berbagai macam aspek yang dicontohkan oleh Rasulullah dalam aspek kehidupan. Aya deh Ibu? Oh, mangga tulis sanesna? Cekap? Mangga Bu. Tingkatan yang sempurna yaitu keridhaan Allah. Yang keempat, keridhaan Allah. Keridhaan Allah itu tingkatan rizki yang sempurna dalam bentuk keberkahan dan keridhaan. Mana Bu Badaros? Rizki yang berkah, rizki yang berkah yang penuh dengan keridhaan Allah. Kalau berkah berarti terus saya keridhaan Allah. Karena tadi rizki itu tidak mungkin semuanya berkah, kecuali orang yang tadi tanda-tanda diberikan keberkahan. Salah satunya bertakwa dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus sonten mainannya insyaallah bilih nangkep naros maka di WA apapun bojo kayak di walar besempuri gitu. Jadi PR ke we gitu. Ibaratnya di bumi. Soalnya ya terus sonten bilih badai ningali pentas di beres. Bilih badai pentas ibu badai di itu ka kelas terbirunya. Mudah-mudahan pertemuan orang sadayana dina sonten ayeuna ngandung kaberkahan Allah Subhanahu wa taala.
Terkhusus mungkin kanggo saudara-saudara urang, kerabat-kerabat urang anu teu tiasa dongkap lantaran nuju teu damang, sing enggal sehat deui ku Allah Subhanahu wa taala dipambahenan kasabaran sareng kahilasan. Oge sagala pamaksadan para ibu sadayana aya pangijabah Allah Subhanahu wa taala, tiasa terus melaksanakan kewajiban-kewajiban ibu selaku istri juga sebagai hamba Allah yang senantiasa istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma zam'ana zam'ana marhuman wa tafarruqan tafarruqan badahu masuman. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah fid din wa akhli wal malik. Allahumma barik lana fi auladana. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma barik lana fi tulabana. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka al-ijabah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.